Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebat jenengan Allah ora kalawan nyebat jenengan liyane Ar-Rahmani kang sampuna ngersakaken mapari nikmat gede ya Allah ing dalam dunia lan akhirat. Ar-Rahimi tur kang sampurna ngersakaken mapari nikmat cili ya Allah ing dalam akhirat boloko nyatane nikmat imdad. Ngangit ingsun ing iki kitab Wasiyatul Mustafa kang ngawengku ing sapucuk ilmu tasawuf hale nuwunakeun pitulung lan ngalap barokah. Alhamdulillah teh jenis puji kang papat lillahi ku tetep tangtu kadue Allah Rabbil alamin kang mangeranan ya Allah ing wong alam kabeh. Wassalatu lan utai rahmat Allah kang den barengi kalawan ngagungakeun wassalamu lan kahormatan Allah kang den barengi kalawan ngagungakeun ala sayyidina iku muga tetep ing atase Gusti kita sadaya Muhammadin nyatane Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu wa ala alihi lan ing atase pira-pira keluarga Nabi washabihi lan pira-pira sahabat Nabi wassalama lan muga-muga ulihi kasalamatan. Ya Allah ing kabeh wa ba'du ing dalam sausana madkur saking maca basmalah hamdalah sholawat salam ala man dzukira madkur fahadhihi mangka utawi eling-eling kang hadir ing dalam ati musannif iki risalah kang hadir ing dalam ati musannif iku wasiatul Mustafa wasiate Kangjeng Nabi kang den selir alaihi salatu wassalam li Ali ibn Abi Thalib kadue Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali punya kakak namanya Ja'far bin Abi Thalib. Ja'far bin Abi Thalib wafatnya di perang Mu'tah. Dalam kitab Tabaqat Imam Sa'di, Imam Ja'far ini setiap tahun oleh Rasul diperingati kematiannya. Berarti at'ama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ja'far bin Abi Thalib kulla amin khamsina awsaqan min tamrin. Rasul setiap tahun memperingati wafatnya Ja'far bin Abi Thalib selalu bersedekah 50 ausuk 1050 kilogram. Itu Ja'far bin Abi Thalib kakaknya Sayyidina Ali. Fatimah ya karamallahu wajhah. Karomah muga ngamulyakeun sapa Allahu wajhahu ing zate Sayyidina Ali. Babi telak juz wa iradatil qul. Qala hale ngandika Sayyidina Ali daani ing lapad daani manggil ngondang ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa khalautu maka nyepen ingsun mau sumertane Rasul biman silihi ing dalam panggonan atau dalam umahe Rasul. Faqala maka nulingan dika ya Rasuli kadue ingsun. Ya Aliyu munada mufrad alam. Sayyidina Ali, anta utawi sira minni saking ingsun biman silati Harun iku tetep kalawan saolah-olah Harun. Bukan panggonan isi saolah-olah Nabi Harun. Min Musa saking Nabi Musa alaihi salam. Gaira annahu hale salian ieu tingkah lan kalakuan ikulah nabi ya ora nono nabi iku maujud ba'di ing dalem sausana ingsun. Ini satuna ingsun iku usika ngawasiatan ingsun ka ing sira al yauma ing dalem dina iki biwasiatin kalawan wasiat suwiji in anta lamun utawi sira iku hafidta ngaraksa sira ha ing wasiat ista mangka urip sira hamidan hale den alam sira wa mutta lan maut sira syahidan halekang syahid sira wa ba'asaka lan mutus ka ing sira sapa Allahu yaumal qiyamah pakihan ing wong kang pinter aliman tur kang berilmu. Di suatu hari Rasul pernah memanggil Sayyidina Ali ya Allah ya karamallahu wajah kemudian beliau berdua di kediamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian Rasul mengatakan wahai Sayyidina Ali engkau bagiku bagaikan Nabi Harun bersama Nabi Musa alaihissalam. Di Nabi Harun ini jadi nabinya atas rekomendasi Nabi Musa. Atas rekomendasi Nabi Musa kata Nabi Musa, ya Rob, jangan aku yang jadi utusan kepada siapa Fir'aun, tapi jadikanlah Harun Musa. Harun li akhi. Jadi Harun ini jadi nabinya atas perintah Nabi Musa. Atas rekomendasi Nabi Musa, tapi tetap karena memang beliau
memenuhi kriteria menjadi nabi, maka diangkatlah jadi Jadi kalau ditanya siapa kakaknya, siapa adiknya, ini adik kakak Nabi Musa dan Nabi Harun. Atau tinggali we sanu pangheulana ka 15 Nabi Musa, ka 16 Nabi Harun. Berarti Nabi Harun adina. Dan memang pertama Nabi Musa memang ini keluarga Nabi luar biasa. Nabi Musa dan Nabi Harun. Nah, cuma bedanya goiro anahu, cuman bedanya tidak ada nabi sesudahku. Makanya ini rahasia kenapa Rasul itu meninggal atau wafat kedua orang tuanya ketika Rasul masih bayi atau masih kecil atau masih dikandung orang tuanya. Di usia 2 bulan, walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah. 2 bulan Rasul wafat. Dikhawatirkan ketika Sayyidina Abdullah ini tidak wafat seusai Rasul dewasa, kemungkinan Rasul akan memiliki adik lagi, dan adiknya ini nanti mesti bisa jadi nabi, sedangkan la nabi ya ba'di. Kemudian Rasul itu semua wafat, putra yang laki-lakinya nggak ada yang hidup sampai dewasa, semua kecil meninggalnya semasa kecil, karena dikhawatirkan nanti anaknya akan jadi nabi laki-laki. Itu rahasia Allah, itu salah satu rahasia Allah. Kenapa? Makanya dari turunan Rasulullah SAW, maka dalam satu hadis semua turunan dinisbatkan, dihubungkan kepada orang tua laki-laki. Gairo Fatimah, terkecuali Fatimah. Kalau Fatimah langsung kepada kamu. Selain daripada Fatimah nggak ada. Maka dalam kitab Al-Hawi lil Fatawi Imam Jalaluddin As-Suyuti, setelah wafatnya Siti Fatimah, Sayyidina Ali ini nikah beberapa kali. Jadi turunan Sayyidina Ali dari Sayyidina Hasan, putra Sayyidina Ali itu 5 lah. Muhassin, Hasan, Husain, Ruqayyah, Ummu Kulsum. Nah, Muhassin ini yang paling besar, justru beliau wafat masih kecil dan tidak tertulis dalam sejarah. Malah kita yang kenal putra Sayyidina Ali itu cuma Hasan wal Husain. Padahal ada Muhassin. Muhassin. Nah, setelah Sayyidina Siti Fatimah wafat, beliau nikah beberapa kali sampai punya keturunan banyak. Satu riwayat beliau memiliki putra itu 29. Makanya dari Siti Fatimah turunan dari Sayyidina Hasan namanya Al-Hasani, dari Sayyidina Husain Al-Husaini. Dari Sayyidina Ali bukan istri dari Fatimah, dari Zainab dan lain-lain, namanya Alawiyin. Nah, dalam kitab Al-Hawi begitu versinya. Al-Hawi, jadi Alawiyin ini turunan Sayyidina Ali, tapi istrinya bukan dari Fatimah. Dari istri yang Alawiyin turunan Sayyidina Ali, tapi bukan dari Siti Fatimah. Jadi setiap Al-Hasani pasti Alawiyin. Tadi tidak setiap Alawiyin itu Al-Hasani. Ya, ada Alawiyin, ada Al-Hasani, ada Al-Husaini. Terus kemarin saya sempat ngobrol juga, ada habaib kebet, ya. Beliau dari Al-Husaini. Al-Hasani memang kebanyakan mastur, termasuk salah satu ulama zaman sekarang yang saya jadikan rujukan di dunia, Syekh Ali Jum'ah, ternyata beliau pun memang Al-Hasani. Akhir-akhir ini saya mengetahui kalau dia itu habaib. Tadinya biasa kirain ulama Mesir, padahal ternyata Al-Hasani. Setelah terlihat Al-Habib Umar Al-Hafidh Al-Husaini, ya, beliau berkunjung ke Mesir, kemudian memperlihatkan bahwa dirinya itu adalah habaib. Gaya Mesir masih pakai anak-anak, pakai jas panjang, sadengkul, pakai celana, terus kopiahna bodas, nuduhuna beureum teh. Gaya Mesir begitu mandi urang, oh kayak jorok. Itu pada ningali make samping we urang mah. Puguh hatana mah kotor. Ngaku tasawuf, padahal tas sanggup. Bukan dilihat dari casing loh. Hate nu penting mah, urang mah teu kaot, kudu teh make samping we. Kudu teh make gamis we. Ngai nu make celana jorok teu apik. Naon wa ari we ningali na casing apa dina ilmu? Apa dina adab, apa dina ibadah. Pada orang Islam sarungan biasa pakai sarung, ningali kiai kota pakai kopiah, pakai celana, teu apik, pasti jorok. Padahal ilmuna di luar urang. Tafsir Jalalain katalan. Urang mah yakul ge engkung-engkung kan. Aya ngaku ulamna nya, makanya jangan dilihat dari casing, jangan terjebak dengan bungkus, jangan terjebak dengan kemasan. Coba di ngomong orang ka Mesir ka panggih Syekh Ali Jum'ah pakai pakaianna kitu, ke celana. Geus mau dicium tangan ku urang. Da biasa di Indonesia mah nya make samping kitu. Keren make samping teh cenah. Angor hejo. Teu naon bagus.
Tapi tadi teh orang kudu menghargai para ulama nu aya di luar ilmuna luar biasa. Fikih usul fikih, hadis usul hadis, tafsir usul tafsir, alat usul alat geus di luar kepala kan. Jadi di Mesir mah gelarna teh naon? Profesor teh kita ustaz. Ustaz teh profesor. Namun alif dal. Berarti ustaz doktor. Ustaz doktor itu berarti di atas profesor. Dokter mah S3 lawan profesor sudah bikin karya buku ilmiah, maka digelarnya ustaz. Mereka itu kalau pesantren nggak bisa lulus kalau nggak bisa bikin tesis. Tesis itu berarti karya ilmiah minimal 300 halaman. Berarti nukil. Jadi mereka itu semasa menukil sudah nukil. Di urang aya teh kieu nukil. Rek nyalahkeun pas kitu kan jauh kene ilmuna, tanggah kalang. Ya. Di mana deh? Di Syria, Syekh Ramadan Al-Buti, dandanannya biasa. Dandanannya biasa Ramadan Al-Buti. Di orang mah disangkana ya ustaz-ustaz biasa ya, sok di kota-kota pakai celana gitu. Tapi memang setelannya seperti itu. Syekh Ramadan Al-Buti coba bayangkan eta, anu maotna keur salat berjamaah dibom ku salafi Wahabi eta. Karena beliau paling gencar. Pernah debat juga dengan Syekh siapa? Nasruddin Albani. Muhadis, bukan muhadis ya, ahli pengumpul hadis. Bin Bas pernah jeung Said Alwi Al-Maliki debat di Sarawak. Ya, mana licik. Kata hati-hati gahaya. Ieu penting itu. Kan bedana geus, ulah ningali casing we. Ulah ningali naon? Ulah ningali casing. Entak urang kudu husnudzon ka sifat jalmi kaum nu berilmu. Entak urang aya tradisi di urang mah Islam abangan atau Islam sarungan, lobana make sarung atau make gamis. Sebutna kiai, make samping sebutna kiai. Nah aya nu berilmu we teu make samping teu make gamis, pasti mau dianggap kiai. Ya kitu urang mah. Ulah sampai kitu urang mah. Keun urang mah ulah kosi eta pokona. Urang mah ulah kosi hadir ana jeung antum geus lain jeung sasaha bagaikan Nabi Harun dan Nabi Musa ngan teu aya nabi sesudah saya ini usika abdi wasiat ka anjeun detik ini hari ini dengan beberapa wasiat jika kau menjaganya memeliharanya niscaya kau akan hidup terpuji dan kau akan mati dalam keadaan syahid. Allah akan mengumpulkan yaumul qiyamah bersama orang-orang faqih alim. Ba'asakallahu yaumal qiyamah faqihan aliman. Ya Aliyu lanjut. Ya Aliyu hai Sayyidina Ali. Man akalal halal sawfa dinu. Walam yakun li da'wati hijabun. Man teh sapa iku akala mangan ieu man. Al halala ing barang halal. Sawfa mangka bersih bening. Apa dinuhu agamane man. Waraqqa lan leuleus lembut apa qalbuhu atine man. Walam yakun lan orana ono lidakwatihi iku tetep kadue doane man apa hijabun hahalan. Ya Ali wa Sayyidina Ali man te sapa wong iku akal mangan ieu man as-subuhat ing pira-pira perkara subhat istabaha mangka narima saliru alaihi ngatasé man apa dinuhu agamane man. Wa adlama lan peteng poek apa qalbuhu atine man. Wa man nanti sapa iku akal mangan ieu man al harama ing barang haram mata mangka maot apa qalbuhu atine man. Wa khafalan enteng apa dinuhu agamane man. Wa daufalan dhaif apes apa yakinuhu kayakinane man. Wa hajabalan ngahijab sapa Allahu dakwatahu ing doane man. Wa qallat lan kidik apa ibadatuhu ibadah man. Ciri berarti ya. Ya Ali hai Sayyidina Ali idza godiba tatkala bendu sapa Allah Gusti Allah ala ahadin ing atase wong suwiji razaqo mangka ngarizkian ya Allah hu ing ahad malan ing arta haraman kang haram ya malan pada stadda mangka tatkala narima banget apa godobuhu bendune Allah alai ing atase man ing atase ahad wakala mangka ngawakilkeun ya Allah bihi kalawan ahad syaitanan ing setan yubariku lahu fihi wa yusahhihu. Oh nya
Saetonan ing setan yubariku kang ngaberkahkeun. Ya setan lahu kadue ahad. Fihi ing dalam malan. Wa yusahihuhu lan nyohekeun ieu setan. Ngabenerkeun ing malan. Wa yusgiluhu lan nungkulkeun ieu setan ing ahad di dunia kalawan dunia anidin adoh an lil bu'di. Adoh saking agama. Wa yusahilu lan ngentengkeun ya setan lahu kadue ahad umura dunyahu ing pira-pira perkara duniane ahad. Wa yaqulu lan ngandika setan Allahu Ghafurur Rahim. Allahu utai Gusti iku Ghafurun kang akeh ngampura Rahimun tur kang akeh mikawelase. Baik ya Aliyun man akalal halal. Cina Ali nih barang siapa pertama ini harus makanan halal. Barang siapa yang makan halal, hatinya bersih, bening, lembut hatinya. Berarti nu kasarah kahtena, anu kotor agamana, mangka eta sok loba teuing ngadahar barang halal. Lamun jelema nu ngadahar barang halal mah lam yakun li da'wati hijabun. Doana moal ka halal, tereh diijabah, tembus. Cepet Haikal. Orang yang makan barang halal makanya suatu hari Imam Syafi'i itu masuk atau silaturahim berkunjung kepada muridnya, yaitu Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Syafi'i ini terkenal makannya enggak banyak, dikit. Tapi ketika berkunjung ke rumah muridnya makannya lahap. Imam bin Hanbal. Sebelum kedatangannya cek urang mah japri we heula. Bal, saya rek ulin ka imah ente silaturahmi bahasa urang mah imah ya. Mongga mama guru atur nuhun alinggihanana. Berarti ieu sayhuna mengatakan menandakan boleh guru berkunjung ke rumah muridnya. Ya, dari kisah ini boleh menandakan guru berkunjung ke rumah muridnya. Sebelum datang ke rumahnya Ahmad bin Hanbal ngomong heula ka anakna. Ada Abdullah, Mas'ud segala macam, ada yang laki-laki ada yang perempuan, ya. Menyanjung dulu, woi pokoknya hati-hati beresan semua makanan persiapan. Pokoknya guru bapak mah TOP BGT top banget. Moal aya cara Imam Syafi'i, cara guru bapak mah disanjung terus. Ibadahnya rajin, makannya dikit. Ibadahnya rajin, makannya dikit. Tiap malam enggak pernah tidur. Ibadah terus. Wah, disanjung luar biasa oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Kata anaknya, "Geun ku aing. Bener tuh omongan bapak aing ya. Banyak diintip. Bener tuh guru bapak aing teh kieu begitu datang ke Imam Ahmad bin Hanbal, disiapin tempat tidurnya, maka sayuna sering mengatakan kalau ada tamu nginep di rumah kita, maka unjukin ini tempat kamar mandinya, ini buat ininya bisi tikuting hayang modoh hayang kieu teh nyahoan tempatna. Nya bejaan tah ieu tak iya mama saya silahkan tidur di sini, kalau ada apa-apa bilang saja nya atur nuhun ambal cek urang mah gitulah ngaran guru kamurid. Semalaman diintip sama anaknya cek urang mah di erang-erang panto di lubang pintu Imam Syafi'i cuma gini doang selonjoran kieu. Ahmad bin Hanbal mah salat sunat 1000 rakaat, baca Quran tamat 7 kali. Quran tamat salat deui, Quran tamat 7 kali. Kitu jeung kitu Ahmad bin Hanbal. Anakna ngintip. Molor. Bapak aing salat. Dina cek bapak aing ibadahna rajin tapi molor. Boro-boro maca Quran, boro-boro tahajud. Nu aya ge gogoleran. Selanjutnya kas urang nyin status gogoleran sugan we ka sareang. Gogoleran. Sudah begitu paginya breakfast alias sarapan. Disuguhin segala macam makanannya, hotdog cara urang mah, spaghetti nya atawa bala-bala spaghetti Sunda we anu luhurna kerupuk, handap kerupuk tengah-tengah sangu. Beunah mah eta nya ulah katuhnya kalau benteng beuh pang nikmatna eta sadunia moal aya nya hotdog Indonesia. Begitu makannya lahap loba. Anakna bengong deui wae. Dina dahana saeutik, tapi anu mah loba. Ditanya ya, mama punten hari keur wengi teh keresaeun bobo teu tiasa sare teu bujeng cenah hamali wengi mama teu bisa bobo, anakna masih towel bohong pak molor. Padahal Imam Syafi'i tidak tidur. Saya tahu Ahmad bin Hanbal, saya tahu wahai muridku kau semalaman ibadah, semalam suntuk kepada Allah, baca Quran, ibadah, tahajud, zikir dan lain-lainnya. Saya tahu dan itu bagus untuk kamu.
Tapi saya semalaman itu selonjoran, nggak bisa tidur, memikirkan ilmu, mengambil hukum istinbat, ikhrajul ma'anil khafi, mengeluarkan makna mana yang sulit yang tersembunyi dalam Al-Quran dan hadis. Alhamdulillah semalam sampai subuh saya dapat 100 masalah. Itu juga sampai langsung noya atau bapak nak ke anaknya dengek usia ta. Bapak aing lah guru aing lain molor. Gitu. Makanya kau ini ibadah tahajud, maca Quran, zikir, ibadah nak ganjaran jeung ente sorangan pribadi Ahmad bin Hamba. Tapi saya istinbat hukum, saya kumpulkan dalam kitab induk namanya Kitab Al-Um, maka sampai manfaat sampai akhir zaman. Saya sudah tidak ada, terus ngalir ganjaran. Al-muta'addi khairun minal qasir. Sesuatu yang bisa menyeluruh lebih hebat daripada pribadi. Entar ya, dahulukan kepentingan universal daripada personal. Kepentingan umum heula. Ya, urang arek salat, ya, anu nanyakeun pertanyaan jawab heula ku urang. Anu nanyakeun pertanyaan masalah agama jawab ku urang. Urang arek salat sunat mah jeung urang pahalanya buat kita sendiri kae. Tapi kalau ada yang bermasalah, jadi dahulukanlah minta berangkat dari, makanya saya tulis dalam buku goresan tinta itu ada ya. Apa itu? Khairunas man yanfa'un nas. Sebaik-baiknya manusia yang bisa memberikan manfaat untuk orang lain. Itu hirup teh ulah korek kamu ka ilmu mah. Namun ya, hadis muwatta Imam Malik, man alama bima ya'lam warasallahu ilma ma lam ya'lam. Barang siapa yang mengajarkan ilmu yang sudah dia tahu, maka Allah akan wariskan ilmu yang dia belum tahu. Sekali yang ngaji ngerti, sekali ngaji ngerti, berkah ngamalkan ilmu. Tak ulah sieun ngamalkeun ilmu bakal beak, nu aya bakal nambah. Itu sena dakwah hijab. Terus kenapa mama makannya banyak? Kan saya tahu mama makannya dikit. Hambali, saya kalau makannya dikit di orang lain enggak berani. Karena enggak diketahui makanannya halal atau haram, masih subhat. Tapi kalau di rumah kau hambal, kau ini kan orangnya apik, nggak mungkin barang haram, pasti halal semua. Makanya lahap makan saya gembul. Klep aku deh, dengek usia. Kabayangnya, terus kabayang cek orang mah gitu. Dengek tuh guru bapaknya tuh gembul iyo. Mam si eta mah daharna kayak sendok semen. Beak kabeh. Ya. Sunah Rasul ti urang di dieu ngumpul kan. Gitu. Tekaci. Ya, jadi Imam Syafi'i ini ada di dalam kitab Nurul Absar. Gitu kan, Nurul Absar. Kisahnya banyak. Dikutip juga Nurul Absar di kitab Manaqib Imam Syafi'i, karya Imam Baihaqi, karya Imam Fakhruddin juga ada. Cuma dikutip juga oleh Imam Syekh Muhaimin dalam kitab Nurul Absar. Baik. Kemudian ya Aliyu, Sayyidina Ali, barang siapa yang memakan makanan subhat, maka baginya ini akan keliru agamanya. Pabulit, injelimet bahasa Jawa. Adlama qalbuhu, hatinya pun akan gelap. Poek hatena. Ini aya istilah lamun ngopi poek wae. Waduh, poek hate. Henteu waman akalal haram, maka terkutip dalam kitab Tadhkirun Nas boleh. Ya, dari Habaib Al-Habsyi, barang siapa yang menyajikan kopi panas, maka para malaikat itu, wallahu alam, belum saya cek itu hadisnya, tapi yang jelas bukan hadis, ini perkataan ulama sufiyah, ulama-ulama tasawuf ya, yang merasakan kopi gahwa. Gahwah kopi. Ngeunang kopi teh. Waman akalal haram, barang siapa yang memakan barang haram, maka hatinya akan mati. Agamanya enteng, dalam artian enteng di sini nggak banyak ibadah, karena ada nanti siakul kalam ke depan tuh, kholat ibadah tuh, ibadah nanti saeutik. Entak jelema anu ngedul ibadahna secara tidak langsung memponis, maka aya barang subhat yang dia makan. Maka dalam kitab Risalah Mu'awana yang kita kaji kemarin, saha jelema anu teu bisa hudang ti peuting, mangka ti isuk sampai ka memeh sarena aya barang haram di dahar kumanehna. Itu perspektif ulama tasawuf. Pandangan ulama tasawuf, lamun urang peuting teu bisa ibadah ka Allah, berarti aya barang haram nu ka dahar ku urang. Kalau kita enggak bisa melek malam hari kan, itu berarti ada barang haram yang kita makan. Naudzubillah. Pangani urang molona kitu wae. Ada orang ge cilok bala-bala.
nya dihun disambalan plastik gegel ucang-ucangan dekat garasi mobil sambil nungguan baturanana bunganya nikmat eta pang nikmatna hajaballah dakwata doanya selalu dikredit sama Allah doanya terhalang entak lamun urang ngadoa Allahumma rzuqni Fortuner ya tahun 2018 ngadoa yang Fortuner sampai sekarang belum diijabah ya jangan kita suudzon sama Allah berarti ada dosa atau ada makanan haram yang kita makan jadi lamun loba teuing barang haram dakwana teh hese telat entak sesuatu pun ada cash ada kredit lamun urang dikredit ku Allah berarti ada aplikasi kita yang belum lengkap jadi ku Allah dikredit kadang-kadang urang ngadoa tahun 2012 karak diijabah tahun 2020 ulah ngomong mimpi apa gua semalam lain eta teh aya amal urang baheula karak diijabah ayeuna ya aya ijabahna ayeuna Nabi Ibrahim saja seorang nabi ulul azmi rasul ngadoa ka Allah hayang boga anak 60 tahun karak diijabah nah urang saha nabi lain rasul lain ulul azmi lain diijabah doa langsung dalam kerti diijabah doa lompatkeun ka kisah Nabi Ibrahim ke diijabah doa alhamdulillah ketika urang ngadoa ka Allah diijabah ka Allah berarti Allah keur ningalikeun sifat anugerahna Allah lamun urang ngadoa ka Allah can diijabah ka Allah Allah ningalikeun sifat jabariyah kagagahan Allah bahwa Allah tidak bisa diatur oleh makhluknya Gusti hayang kieu atuh isukan Gusti hayang ieu atuh bulan hareup Gusti cek teh dijabah berarti Allah akan memperlihatkan aing teu bisa diatur kumaha jadi selalu berpositif thinking ka Allah oh Allah keur sifatkeun jabariyahna oh Allah sifat Rahman itu jadi kabeh oge kersaning Allah jadi Allah itu bisa diatur. Itu menunjukkan Allah itu bisa diatur. Pan orang mengatur wae ka jelema. Kieu ya Allah hayang anu nya tahun hareup ya Allah mun bisa mah hayang umroh tiap tahun ya Allah mun bisa mah hayang kabeli mobil geus beres umroh terus hayang kieu Gusti nya. Mun bisa jodoh mah tong lila teuing Gusti pan kitu tah. Eta dengekeun ka doa mangsa dieu. Ngan nalaunan pelebah dinya. Ya Aliyu Sayyidina Ali idza ghadiballahu ala ahadin ini parah jika Allah sedang murka kepada seseorang maka Allah akan memberikan harta yang haram berarti lamun jelema hartana haram kabeh eta keur dibendu ku Allah Faidas tada godobuh jika semakin parah murkanya Allah terhadap seseorang maka Allah berikan utusan setan untuk memberkahkan, mensohekan, iya benar bohong halal, gak apa-apa, lanjut aja nanti akhirnya menghalalkan segala cara. Yusgilhu bidunya terus terfokus dengan duniawi, anidin jauh dari agama. Wegah we ngaji teh, wegah we ngadengikeun kana kaalusan teh. Yusahillahu umura dunya disungkun ku Allah, perkara dunianya dipermudah ku Allah. Ada orang dalam kitab Nashihud Diniyah, ada orang yang jauh dari Allah. Tara zikir ke Allah, tara ibadah, tapi harta rezekina dimudahkeun ku Allah. Aya oge jelema rajin ibadah, tapi dihesekeun ku Allah rezekina, sok aya nu kitu. Itu perkataan kalau enggak salah Imam Abu Nuwas dalam kitab Nashihud Diniyah. Sok aya jelema nu rajin ibadah, hese milikna. Sok aya jelema anu jauh ke Allah, milikna babari. Atau orang yang baru hijrah biasanya. Orangnya jarang merapat ke Allah, setelah merapat ke Allah perusahaannya bangkrut, anak-anaknya semua meninggalkannya. Eta ujian kadang-kadang. Anu kitu teh. Saya juga menghadapi yang kesehuna banyak yang tidur di belakang gurupah, ternyata itu mantan bos-bos semua. Setelah dia merapat ke sehuna, ingin segera ngaji malah setiap minggu atau pengen selawatan tiap malam Selasa, malah bangkrut usahanya. Kita ujian ke Allah. Cek menak kuat mah aing ngaji jadi kieu us aing bae deui moal ngaji kayak kitu tah. Diujina kadang-kadang gitu, lain kadang-kadang. Ini sesuai dengan petuah daripada Nashihul dibasa aya nu kitu tah. Preman tobat sebelum jadi preman nikna teh babari we gitu. Tapi sudah tobat jadi preman, sesa tatona doang, gambar manuk, tapi 2 poe ge hiber. Jadi parah banget. Hese milik teh. Tobat
Akhirnya rek meuli korma ge salah malah meuli asem ngadate dongengna kamari. Jadi kesimpulanana sok aya nu kitu. Wa idza stadda ghadabu Allahu ghafur, tenang. Enggak apa-apa. Allah mah maha lautan hampura ya teruskeun. Cek setan digitukeun ke ngomong. Padahal ngagoda ka urang. Bale teh hartana harta enggak apa-apa. Nanti kalau tobat mah belakang aja. Sekarang mah kelapa muda kupas-kupasin, kelapa tua tinggal batoknya. Masa muda puas-puasin, kalau udah tua tinggal bongkoknya. Itu salah, keliru. Justru yang muda yang sekarang yang berkarya energik. Naon teh? Ajiba rabbuka ansabin la sabwatalah. Tuhanmu kagum akan kaum remaja yang tidak terjerumus akan kenakalan remaja. Ini hadis terkutip dalam kitab nanti Muzilul Ilbas Fimas Taharor hadis bainan nas karya Imam Al-Ajluni. Imam Ajluni ulama abad 11. Ya, jadi Allah ini kagum kepada kalian anak-anak muda yang tidak terjerumus akan kenakalan remaja. Batur mah arulin mentang layangan wayah kieu teh main PS, main FF, main ML, urang mau ngaji panas poe. Karake udud sakanyot, karake ngopi geus tung. Kokode. Eueuh we kahirupan luar. Bunga Gusti kajeun aing mah. Ya. Gitu, kanjut ngagayot kena karpet, mudah-mudahan ke di bidadari nempel jeung bidadari di poe kiamat. Urang bisa. Tumbila ge nempelna di santri. Lain di pejabat lain di DPR embungeun nempelina bujur mah. Entak santri mah bujurna kos cangkudu. Iya bener. Pabrik pantat burik. Ditanya tumbila sakuran make di bujur santri. Santri mah pan asup ka surga. Tuh, jadi milu kok bisa. Nyawa embungeun di bujur pejabat mah embungeun ya. Jadi tadi bujur santri kita nyahuan. Tadi itu apa dina kitab Tamthilul Ghafilin. Man arada ayanzura ila utaqaillah falyanzuril ila muta'allimin. Barang siapa yang ingin melihat yang dimerdekakan Allah dari neraka, lihat santri yang lagi cari ilmu. Santri di sini boleh yang mukim, boleh yang bolak-balik. Bisi aing dari aku balik deui aing. Jadi mukimin mufassirin ge kabawa bolak-balik. Santri mah tadi teh bidadari teh geus ieu ngeboking di dieu aing si hajir, aing si abah. Si muki daek teh embung si eta mah sare lagi. Tapi daek ge saya bookinganana eta. Saya bookinganana. Mudah-mudahan tapi yakin santri mah asup surga kabeh. Tapi guruna heula pasti. Ih, si kayak mah. Kudu husnudon ka Allah mah lain pede takabur asup ka surga, ieu mah keur husnudon makomna ka hade. Aya makom takau. Apakah kita disebut sombong? Tidak. Seorang dokter, beliau selalu memasang pelang di depan rumahnya. Dokter spesialis kulit. Apakah dokter itu sombong? Tidak, bukan show up, bukan memamerkan diri supaya ada santri yang kupret, yang bodoh datang ke situ. Oh, itu spesialis kulit. Kadinya datang nak. Dokter spesialis gigi, jelema nu nyeri huntu kadinya. Gitu. Lain urang ngakukeun ahli surga supaya batu teh kabaritaeun jadi ahli surga. Ya, ada kalanya show up, ada kalanya takabur. Enak geus teu usum takabur. Ke akhirna lamun urang teu majang pelang eta datangna salah maka ustaz salafi wahabi. Engke mah kalian lamun mukim jeung ahli Fatu Muin, ahli Yaqulu, ahli anu gitu. Ke bisi oh saya punya masalah agama fikih ya, tanyakeun ka si eta ahlina Fatu Muin, ahli Fatu Wahab gitu. Ya, teu naon tujuanna supaya batur ulah nyasar. Kamu di akhir zaman Allahu Ghafurur Rahim. Allah lautan hampura. Ya Ali wa sayyidina Ali ma safara ahadun talibal haram masyian illa kana syaitanu qarina. Allah. Ya Ali sayyidina Ali ma safara ora pati-pati lumaku sapa ahadun wong suwiji taliban halikang murih ieu ahad al harama ing perkara haram masyian halikang lumaku ieu ahad illa kana angin ono apa asyaiton syaiton iku qarina rencange ieu ahad wala raqiban ora hale kang tunggang ieu ahad ila kana
angin ana ieu setan ikurodi pahu kang anut buri teh nuturkeun di tukang anut buri ieu setan wala jamalan ora pati-pati ngumpulkeun sapa ahadun wong suwiji malan ing harta haroman kang haram ieu malan ila akalahu angin mangan ing ahad ing malan sapa asyaiton setan wala nasyalan ora pati-pati lali sapa ahadun wong suwiji ismallah ta'ala ing jenengan Allah indal jima'i ing dalam nalika illa syarakahu kok lo kata illa syarakahu angin ngarewangi ing ahad apa asyaiton setan fi waladihi ing dalam anake anak setan berarti adalika qaulu ta'ala man gabrugay maka ada bacaannya sebelum menenggelamkan si botak ke lautan asmara itu ada bacaan mau gabrug beres salat isya celana sontok natak-tak ka mana Pak qaulu ta'ala tapi utai mengkono iku qaulu ta'ala pangandika Allah ta'ala wasyarikhum fil amwali wal aulad wa'idhum surat Al-Isra ya ayat 64. Sayyidina Ali, wahai adikku tercinta, adik sepupu, tidaklah semata-mata seseorang mencari barang haram, mencarinya dalam keadaan berjalan, maka setan itu akan menjadi temannya. Mencari barang halal, naik kendaraan, naik mobil, illa kana radifah, maka di belakangnya ini setan mengikuti. Jadi orang yang cari barang haram selalu ada setan di sampingnya. Setan. Entak urang mah kajinlah itu loba oge nu penting mah halal eta penting kajin loba nu penting halal wala jamaah ahadun tidak semata-mata seseorang ini mengumpulkan harta haram terkecuali akan dimakan oleh syaitan sama seperti seseorang ini lupa membaca bismillah saat sedang pepeu atau sedang ya maka ini setan akan nempel dalam kitab Qur'atuyun nanti si setan nempel dina helmna si eta laki ke nalika asup teh mohon maaf masuk ke vaginanya itu setan ngikut makanya akhlak anak itu kayak setan itu maca bismillah kirang bara harusnya itu kan wudu dulu maca waqiah tabarok alam yasin inna anzalnahu maca eta teu kuat karetan aku bacaan mah kirang barah wudu heula maca bismillah Allahumma jannibna ke ningali susu Allahu akbar ningali aurat handap Allahu akbar kituna kita budurus saat nganggo kayak sataranjang kabeh komat sakali Allahu akbar ayo bacaan-bacaan Allahu a'lam bishawab.